Pertapan anu kasebat pertapan jati sampurna atanapi disebat jati sarana patempatan anu dilingkung ku gunung Hejo Lemok dan daunan rajegna tatangkalan curcor cai nu harerang kembang-kembang warna-warni dipapaes melar pantes manuk gede manuk letik hawa gunungnya ceptis karasana itu keayaan di pertapa anu jadi sesepuh di pertapan
Aya sanes kajabiti panita suanageni remagan tian ingkang putra kekasihipun Bambang Sumantri ingkang sampun tungkul hamari kaludat nyimah nerimang sabda adih ningali pamor ingkang rama watak wantos panita suanageni dudu wong samanea mangnusa ingkang sampun tutas dening didikan rohani lan jasmani saciduh metu sakacap nyata weruh sadurung winara ngandika mantri kadieu anak amah kaharep diukna cu kalanu pangrasa tepi nodama putra Sumantri nampi kana pembage kalayan nyuwun katampi sema pangabakti ku kunyuk panjenengan ditarima pujastuti hidep kukula aya pikeresa naon pangrasa okiyo cu memang anu direncana tea yen hidep dina isuk-isuk ieu nyaeta ngarencana dek ninggalkeun ieu patempatan sasat hidep dek ngabdikeun diri kanu asih ku jalan ngabdikeun diri ka nagri sebaraga kanu kawasa ku jalan ngamumule nagara nyaeta nyumponan kana lahir kaulaning Gusti batin kaulaning Maha Agung lahir kaulaning Gusti timimiti pupucuk pamimpin hanapna RK jeung RT eta anu wajib diturut batin kaulaning Maha Agung teu aya deui semaheun angin Gusti nu kagungan urang sadayana bumi langit sawarga katut naraka jeung pangeusina saacana init kula dek ngawawadianan heula ka anjeun naon sabab heuda puguh hideup teh manusa katurug-turug budak ngora aing ngaran-ngaran budak ngora teh sensitif sok babari monis kana kasalahan batur tah kadeh numatak di dia aya kecap sobar kecap tawakal pake aing ngaran-ngaran sobar teh lain ditajong kudu morongkol digebug kudu murungku titampiling kudu cicing aing sobar teh nyaeta kudu bisa mertahankeun kana sagala rupa pasualan anu sakila na eta pasualan teh bakal ngarugikeun ka balarea ngarugikeun ka diri nyilakakeun dunya jeung akhirat jadi sabar teh anu bisa mertahankeun kana sagala rupa pasualan anu eta mertahankeun teh sakirana bakal nyalametkeun ka anjeun ti dunya nepi ka akhirat oge omat di mana-mana engke maneh dipercaya ngadunungan ulah rek sakali-kali maneh daek cicing atawa daek leuleumpangan dina bangke dina harti maneh ulah neangan kasenangan bisa luhureun penderitaan jelema anu lian tapi nodama kaulanun cinekna ieu papatah teh mangka maneh salilana kudu tetep aya dina rahmat jeung pitulung Gusti sabab anu kumaneh sok dicaritakeun cenah geuning angin ka Gusti abdi nyuhunkeun pitulung ngan omat cing inget lamun bener-bener maneh ka Gusti minta pitulung ya kana budu kudu dijalankeun nyaeta angin ka Gusti abdi ibadah sabab lamun maneh nyengcang tina ibadah wa iya kana stain moa berlaku timalan pangresa cenah naon anu kudu dijalankeun apan dimimitian ku kalimah basmalah
kunyebat jenengan Allah nu kagungan sifat murah, sifat asih, tak ulah lepas tidinya we. Lepas we tidinya, wa iya kanastain moa berlaku. Cek bahasa Indonesia mah geningan dengan nama Allah. Jadi sarengkak saparipola sakicep saangse ulah lepas tina dengan nama Allah. Contohna ayeuna anjeun sapertina bubujang. Cek eta dunungan teh heuh ditarima. Oge maneh nyaritakeun abdi teh nyangakeun getihna satetes amekanana sadami. Buukna salamar paribasana. Tah, jadi pagawean maneh teh omat. Ulah nyengcang tina eta kahayang dunungan. Ulah diselewengkeun. Kakara maneh di mana aya naon-naon galingging panas tiris nya dunungan maneh bakal mere pitulung. Meureun bakal mere duitna keur ka rumah sakit. Tapi lamun maneh nyengsang tina eta pengabdian kana kulit beungeut lamun maneh nyaritakeun wa iya kanasnain. Tapi nadama kaula nun. Boh lahir, boh batin, teteh kudu dijalankeun. Nampir bunuh laksa ketika bingahan kaula nun pangeresa. Oh, kaharti meureun sakitu oge nya. Tapi nadama cindak nama omat anjing teh cing jadi jalma anu bisa jadi guna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirup beragama. Ha? Ari agama teh lamun maneh hirup beragama teh sarua jeung maneh sarengkak saparipola teh henteu leupas tina aturan. Aya pangenyen. Aya pangenyen. Ya. Tapi nodamel kaula nun. Cing jadi jelema anu nyaahan, cing jadi jelema anu deudeuhan, welasan, asihan. Tuh. Di mana-mana maneh jadi jelema DP-DP hanap asor sopan santun ramah tamah kabatur, maka pangeran anu baris ngamulyakeunana. Ngan sabalikna lamun maneh jadi jalama ujug ria takabur nyaci maki jeung sajabana nya pangeran anu baris ngahinakeunana. Tapi nodamel kaula nun pangresa nya larasa eta eta ayeuna rek ngadunungan teh ka saha. Tapi nodamel kaula nun ka Raja Maespati ka ka Arjuna Sastrabahu. Prabu Arjuna Sastrabahu teu pina dama. Heuh. Di ka mana-mana oge ai dibarengan ku kajujuran, ku welas asih mah kasep genah. Ha, bruy bray ka itu ka dia oge. Coba lamun jadi jelema nyaci maki. Ujug ria takabur jeung sajabana anu kitu mah cu sereg dina liang panto logor dina liang jarum. Nah cenah aya dina liang panto bet sereg aya dina liang jarum bet logor yeuh aya dinu nemrak mah sok susulumputan aya kanu poek bus blos kitu. Tapi nodama kaula nun. Hape deka mana-mana oge. Anu penting eta amakeun sakur anu geus dibikeun ka hideup. Sakur anu geus nyayang dina otak hideup. Jalankeun. Manusia mah moal ngajamin lamun loba saur tanpa bukur. Lamun loba carita tanpa nyata. Moal ngajamin lamun carita wungkul. Tanpa bukur. Moal ngajamin tanpa kanyataan. Prak digawena. Kapan cek pamungkas kumaha lintang ti amal perbuatan anu bakal kabawa teh. Heuhlana di dieu di dunya. Ai ukur ngocoblak sungut wungkul mah kudu macul, kudu macul. Atuh da moal hasilna, moal aya hasilna.
Tapi kudu jeung prakna cekel doran gedukeun eta pacul kana taneuh. Ulangan ukur di papanggul wungku tuh. Geus kaulah nun. Bilih kabujeng nyaring atuh itu pun adi sok rasana. Moal dibawa teteh budak teh. Moal kaulah nun margi nyakitu bilih kumah kaonam. Tadi saur Kang jeung Rama oge maklum kaulah teh masih keneh ngora. Pun adi mada puguh rupana. Tesarua jeung urang-urang sok rasana sasat bilih dihina engke di ditu leuheung keneh aya nu ngahina ka kaula masih keneh tiasa kiat nahan tapi upami ngahina ka pun adi putra teh eta we anu rada teu kiat teh ama nyeta meureun diolo sapeuting dibawa ulin teh nyeta meureun supaya tibra subuh-subuh tapi nu damal di pepene atuh bisi kaburu nyaring upami naroskeun mangke pun adi wartos keneh kitu dangke gewa bakal wangsul deui keneh atuh kumaha ama we eta mah rampung daun tutas pangandika ama katigas kantun pinara pek omat sakali deui cing jadi jelema nya ahan deudeuhanya cenah ceuk dina kataranganna gehe manusa mangka eling ka kami ke di mana maneh eling ka kami kami ge eling ka maneh ai prak-prakanana mah nyaahan geura pe ka batur engke di mana maneh nyaahan ka batur batur oge bakal nyaahun ka maneh permios kaula nun bra ugan niraya lumunur mimitin niraya ngeranna ugan niraya lumunur mimitin niraya ngeranna dinira ingkang samyakun nur saking pangtonna Bambang Sumantri kebat lumamba dipayuneun Ramana kalayan nampir restu ti sepuhna lumaku ngajugjug nagara Maespat disarengan ku rerejagan ras kanu jadi rayi na nyaeta sok rasana anu diolo dipeuting keneh nyaeta dibebenyokeun ai parantos tibra subuh-subuhnya dikantunkeun ku Bambang Sumantri malum kanyaah anu nyayang dina dadana kitu kaayaanana ieu Sumantri parantos mudun seur wahangan anu kasorang lumampah kacarios ieu panita suana geni anu dina waktos eta teras-terasan neuteup putrana anu nuju lumampah ngajugjug puseur dayeuh Maespat barang nuju ngajengjeng ngahuleng ngaraga meneng ieu panita suana geni hawar-hawar swanten sok rasana si sok rasana geus nyaring paingan itu gigisik untung we Kang Mantri sok rasana nyaring Kang Mantri ama kamana si Kang Mantri ama yap kadilanan coba kunyuk ama diterima sok rasana tapi Kang Mantri kemana ama kelanan diukela diukela Kang Mantri teganian di kau nah naon ama nyaring te burang-burang teuing keur kacai meureun Piraku ka jaman di pilarian kalaneuh teu aya biasana sok ka panjuran eulanan diuk-diuk. Lewat bagara parintang
Sok rasana parantos aya di payuneun Ramana. Unera kangen dika. Kakara nyaring. Yumuhun lajeng we putra teh. Mudun kalaneuh ka pancuran biasana masih akang sok kakecebekan dina pancuran. Hay dongkap teu aya kainya. Terus ka solokan biasana mah enjing-enjing sok cangekeng di dinya. Teu aya deui. Ama? Amana si Akang mantri? Kieu sabenerna. Lanceuk hidup teh. Heuh da moal kieu wae. Anjeun cing sadar teh di dieu. Kapan ceuk ama oge sok dicaritakeun saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Sok mineng ka Bandungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep teu leureuh-leureuh angin kadar ti pangeran anu bakal karasa jeung karandapan ngan kudu dibarengan ku ikhtiar. Da eteuh ikhtiar mah manusia piraku. Nya. Na urang dahar teh kitu ngan ukur cukup dahar wungku kapan memeh hayang ari teh meureun kudu ngaraheula. Kapan meureun memeh ngakeu teh ngakal heula tah ayeuna lanceuk maneh teh sabenerna dek neangan gawe. Eujeung deui da pugul lanceuk maneh teh lalaki pasti nangke kahareup bakal boga pamajikan. Aing ngaran-ngaran boga pamajikan pan kudu diusahakeun. Tah dek neangan gawena teh nya eta ka nagara Maespati nu matak tungguan dek kumaneh di dieu. Huh, ukur mah ukur pan amat geus kalau teuweuh batur kitu sok rasana. Ubah. Alah ieu. Ya Kang Mantri, kapusir dayeuh Maespati ama. Iya. Hayang melu iulah. Ulah. Sabab naon yeuh dipusir dayeuh teh loba jelema bisi pada nunga loba nu ngahina. Cawios nu ngahina mah da batur eta mah keun bae da putra mah moal nyeri hate dihinakeun bae da kahayangna mah. Ngan hoyong we atuh terang pusir dayeuh. Iulah. Keun we. Ah, rek disusul ulah. Mungah. Rek disusul we si Akang Mantri mah ulah. Hayang melu ama ka si Akang Mantri. Ulah cing inget ama jeung saha di dieu. Ulah kaseh. Ulah dituturkeun lanceuk maneh teh keur ngahaja keur neangan gawe, teh geus boga gawe pasti balik deui ka dieu. Tubah. Hayang milu we tetep ama ka si Kakang Mantri. Ulah kasep ari ama dek jeung saha di dieu eueuh batur pakumaha. Nende da ama mah parantos ageung. Eh, ieu mah budak. Hayang nyaho puseur dayeuh ama. Ulah di kota mah cenah bare bejana barudak sakola teh sok garelut. Wah, ama. Putra moal kabawakeun sanajan teu kabawakeun ieu atuh bisi kagale ku nu garelut. Moal ama geus ngajauhan dek kan si Akang Mantri. Ulah ah oyong milu ama cenah da cenah dipuseur dayeuh teh Mas Darjo aya di ditu jeung Mas Herman oge Kang Syarif tukang sepatu ti Maharani. Oh nyeta ulah ka itu maneh bisa anu ngahina. Yeun bae anu ngahina masa anak we ulah ngahina ka batur. Beuna ibu dak ulah. Ah ama. Muga ama ngahapunten. Ka putra-putra bade maksa nutulkeun si Kakang Mantri teu sanggup putra jauh. Teu hayang putra anggang. Nyeri kana ati lamun tebih. Ama peremios ulah sok rasana. Amuing, amuing, amuing.
sok karasana balik deui jalu. Sumantri eta si sok rasana nuturkeun sumantri boa-boa. Nun Gusti ai dek diudag. Yeutu urang geus leklok. Muga-muga we pun anak dua-dua anak dicatetkeun ayeuna rahmat sareng pitulung Gusti nu kagungan. Sok rasana sumantri cing salalamet maneh. Atungan ukur ngahuleng ngaraga meneng olohok mangkadu ieu panita suana geni ningali sok rasana anu ngabecir sasat bade nuturkeun rakana ka puseur dayeuh maespati. Tuna lampah eta kacarios ieu Bambang Sumantri anu lumampah di satengahing marga sopana. Marga jalan sopana alas pringgan dingat salah. Karasan kasranok sarang hiji denawa anu jangkung gede si margaga. Udak panitik yang tatakan jenah bakal gede milik. Sugan wae aya milik yo. Aya milik. Ari sabab rentang-rentang jelema. Tambah
Kapegat ku hiji denawa kunira kangen dia jenging sieunan di buta ulah kaget sortia aya naon buta. Saha arana urang mana ari ente? Ngaran kaula Bambang Sumantri tedak pasantren Jati Sampurna. Nuhun entri. Mawa katepeng. Naon katepeng? Katepeng kartu manduduk. Mawa kumpri sagala pake. Ay ajeun saha antong make jeung nanyakeun saha-sahana ka uing da moro posi uing mah kieu.
Naon maroposi? Pagawean. Oh, profesi, profesi meureun. Heeh. Uing teh sabenerna sasat megatan jelema sabab jelema anu abus ka wewengkon ieu leuweung nganung harti eta jelema teh pimilihkeun ngaing bakal jadi eusi peujit. Hay kitu? Heeh. Wayahna we, maneh teh bakal jadi eusi peujit uing teh. Iya teh, ngomong teh banyol dan apa? Alain banyol. Wayahna tingali uing. Ayeuna sasat geus ngagunuk-gunukeun itu pangpung anu gararing. Ya tapikeun meuleum maneh dina waktu ayeuna mantri. Kurang ngajar. Dengekeun uing dikirata dina waktu ieu. Najan mumpang dagis kadar, najan mungkir dagis takdir. Milih-milih pangja awak ayeuna terek dihakan wayahna maneh wayahna kumai terek diurung. Biasa. Nya. Lagu naon? Lagu angkutan eta. Piraku resiko keur dapur 1000 ukur 3 minggu. Sedengkeun kudu aya pais ele. Jeung pais duwegan. Naon make jeung pais duwegan? Apa duli teh ya kahayang ai. Oh jadi aja terek ngakan kau lah. Orang kapi nugawe. Kurang ngajar. Uloh. Mulak cangkeng bari molotot na kila-kila na ente ke wani kepada aing. Ya. Orang wani teni ngapa ku lanang koe lanang. Bener. Orang kapi nugawe. Tega lara. Tega. Pati. Sok. Kurang ngajar. Eta jekuk teh peureupna nonyok kana iga pisan burung. Disangka pisan eta peureupna nepi ka nyelecep. Teu katapis kita sebelan teh. Bisa jadi ieu anu disebut sonok tunggal teh nu kieu. Duh, kaduhung teu munur salengka aing geuh. Heeh, maju semandi. Sebelan ke dulu aing dek ngarontok calangap ai belesek teh engang abus kana biwir na aya teh ku hantu ning be ninggang di sia ya aing hooh paingan ngimpi di udag-udag kabel. Dipalangkeun ditotog lahipu dagingna totogkeun heula kana cadas di belah dini. Bambang semantri dipun palang tumi balema jangira tangi. Pajar talelo bawang. Oh,
lu mawar suman kenap suka gila. Utang pati tek pare pati hutang wirang tek pahirang. Disangka ngajengjehe. Iriteun. Ngajengjeng iriteun. Hebat jeung maneh mantri. Sok. Beusi aya keneh. Aya muan moneh bieu. Gerak pangpeng kendai kau lah. Hebat bener, oi. Kakara yu mangih musuh tangguh. Nengar sadas, oi. Untungnya, oi, tenengar muning, oi. Okay. Rawat, yu. Ia denawa badeng, barang badeng rontok. Reka semantri munurken. Ngalengkahkan sampean katukan. Lajeng wae ia perut anu sakit jangkung gede di jamret. Ramo-ramona. Alayan majukan dari sampean anu paling katuhu kapayu. Langsung panangan anu. Katuhu ngejamret buuk pelbah punuk na atuh ia denawa ngedengak dina payunun ibambang semantri kalayan langsung dikepret. Waduh tua. Nur cahaya sesekar ningwang. Nur cahaya sesekar ningwang sakaya. Leungit tanpa lebih hilang tanpa karena idenawa jangelek jadi dewa nyaeta Batara Indra. Kaget warna irata ningali. Kaget kenera. Sapisan ningali rintang sambil wonten kaget kumirakan ningali kaget rakan diri-diri wis kena dipimpin asli kersahyang widi kersahyang widi. Pangeresa geningan yete pangeresa Mahadewa ngaturkeun semah kong arcana maya semah kaulayan di dampa sampean pangeresa Eyang. Semantri kaula nun kaula ditarima pujastuti Andika Sumantri. Kula Batara Indra sasat pikeun nguji heula pangarti Andika anu rek ngabdikeun diri ka Maha Asih ku jalan ngamumule nagri. Anyen lumampah ti pertapan sebaraga kanu kawasa. Niat anjing ku jalan ngamumule nagara. Ya eta tekad dikulun kumaula ka Raja Maespati anu ngaran Arjuna Sastrabahu. Tepi nodamal kaula nun. Abdi dari pasualan. Sabab Arjuna Sastrabahu hakikina
Memang ipancen parjuata marasangat juata perlumanten bayur bayar. Pancen maha tunggal piten ngarengsekin pacogregan di alam dunia. Anu perlu batur piken gesan pakumaha. Nya anjen tiba turunana. Tapi kadek semantri. Anjen ngabdikeun diri ka nagri sabaraga ka nagara lain saeutik godaan, cocoba jeung ujian. Rintangan jeung sajabana. Nuhun-nuhun lamun kuat lamun teu kuat goreng ngaran pasantren. Manung harti anjen bakal ngalunturkeun wibawa komara anu jadi bapa, salaku panita anu bijaksana. Tapi loba mah kaula nuhun. Taku kituna omah, dina mangsa ngabdikeun diri ka nagri sebaraga ka nagara. Mantuan Arjuna Sastra Bahu anu sasat ka titisan Wisnu anu bakal nangtukeun bener jeung abdi di ieu jagat raya Pramudita. Mun bantuan bae. Oge kaula nikeun ieu kagegeulan ti Hyang Otipati Jagata tapi ke dipasrahkeun ka anjeun nyaeta hiji pusaka anu kasebut Sakra Baswara. Tapi buktina ieu senjata Sakra Baswara nyaeta pikeun mantuan kaanyeun pikeun ngungkulan ka biadaban kadoliman kasarakahan jeung kamurkaan di ieu jagat raya Pramudita. Geura tarima ku anjeun. Aduh, tarima ieu kagegelan pikeun bekal anjeun lumampah sabab ieu Sakra Baswara teh hiji pusaka anu leuweuh kalayan bisa balik deui di mana geus ditembakeun. Amarwat tas kadideuh ka cinta suci kakak mudah-mudahan we kunaka kaula tiasa ngajalankeunana mamang bawa ba anjeun lumampah di luhur anu ngabogaan tekad pikeun jadi adoliman kakahan kamurkaan di sisi sajaban kaula nuhun sakitu kasawarga nuhun pisan pangresep lajeng wat ngan sakolepat mamaka awarga maniluka. Ngatur kebunuh langsung nak karena kersa serempat tersangka sesat kaun anding iya akan menjadi adi sok rasana lain tega ningalkan akang tenyak itu da pugu cantang tu boga gawe jeng tena bisinyang sarak dikusir dayuh akang te dimana geus ditarima mani gawe da pasti mulang deui dek ngajemput menjadi adi. Sok rasana ileuleuyan ieu akang rayi. Thank you.
burung cunuk angang moa burung datang. Tebih moa burung kasung si ieu Bambang Semantri parantos dumugi ka pusir dayeuh. Nagara Maespat. Mari culang cileung kayaan di pusir dayeuh marum pagali otakna kanaraan. Pagali otakna jama-jama anu aya di pusir dayeuh ieu Maespat kitu kaayaan mana. Naroskeun kaula jalma mana ari karaton nagara memang da puguh tekad hade ti pasantren seueur jalma anu nuduhkeun atuh teu hese. Ieu Sumantri langsung ngajugjug nyaketan karaton nagara itu kaya acarios di patamanan ia astra jingga dawala nuju bebersih kaayaan patamana ya ketemu lagi heeh. Ai ku kitu teh gok deui nya euy urang nya. Panjang umur teh ka. Heeh. Bebarengan teh jeung karar ieu we kan gede gede. Geuning asep ana di dieu ayeuna mah. Aduh tos lami di dieu asep ana. Dan turun harekat cina bajana jadi tukang peking. Aduh, ampun, siapana. Ampun, aduh. Kawan si Dawala itu cuy, teki jara radi. Lumayan kan, Eta butuh siki na teki teker suwang. Alah. Sampun teh euy. Ngadunungan dek teh di nagara Maespati di pangresa Gusti Prabu Arjuna Sastra. Sastra Bahu. Ih ya kitu da dek teh. Ini mimpi ulun kumaula baheula ka urang nagara Alengka. Ka juragan Misrawa. Ayeuna pindah di dieu deg-deg di Maespati biasa aya nuturkeun asep ana. ya tibatan keluar deui ti dieu mah ka jeung ngabeca we. Lamun dikaluarkeun dia mah ku juragan Arjuna Sastra Bahu deui ka jeung ngabeca we moal kana seni deui. Hayuh. Ya, nya hoyak deui. Ah, dek teh dek kopi oge da dek abu suai. Tiada kecuali. Ah, liung ke kemana liung deh. Mun urang. Nah, di sulingnya duaan besok. Mun urang lapar. Diajar mamaos sih teh. Mun lapar. Hirup di alam dunia. Dawa menak tipa jarang kan ujung-ujungnya anak
kalbu bebele apa mepes hati bebeureuh anu geus manu. Mun pareng urang ngajodo mun urang babar Paingan atuh paingan ketedih disangka hati gusti kagungan nepanya awat panyawat mula angkuh ngakeun ieu lagu teh ka Bapak Haji Sidik nu aya di Jonol. Nya. Nyawakeun Pak Haji Sidik ye. Nya parantos pajang serang teh nu disapan. Aduh ampun, ngajilah ilaloh. Aki Anang Lurah Cipadung. Lurah Aang. Ki goreng sobat dewek teh Lurah Wungku. Anu gareng hutu mah Lurah Semar. Ampun jeung aing. Eling-eling mangka eling. Rumingkang di bumi alam cing nayaga geura reling. Aing aing mamawa panayaga nu teu areling. Aing jadi kabawakeun teh eling. Ampun teh. Naon eta deui heuy? Teu buktina deui. Naon mah ha? Kabeut. Lain lamun dewek hayang lagu. Lagu eta teh geuning. Lina liwung teh. Anu mimitina anu mimitina kabe gitu. Engota ditulikeun kana lagu eta karangan Panano teh sugane dewek teu digugat sabab ieu teh ngaganggu hak cipta. Ayeuna mah aya undang-undang hak cipta deuleu tapi aya jeung sobat mah pirak nya Panano. Sok ah lagu ah. Lelak ini ke Pak Haji Sidi Abah minta buaya di Cibulu Bapak Mumuhi anu aja di Panjalu Abang Abas Bang Kadu dia di Kecipatat Bapak Darjo Jara Kata Jeng Pak Herman Abah Pak Syahid buat sini panjang sama dunia gitu. Kamarita,
Ka eleh-eleh kenceng sini urang kur sini deungeunnya. Kitu acuh. Akang di imun di belakang. Heh. Akang di imun. Hayu urang ngaleut ka Posyandu. Ulah ka Pos Hansip wae. Ayeuna mah urang pindah ka Posyandu. Pos Hansip mah paragi ti peuting. Duh. Naon sababna ka Posyandu buru-buru budak geura di Asmuni? Ah. Imunisasi. Heh? Imunisasi. Di asmunisasi diim di impus in kusumi ah imuni in mun mi sa si samarakasi ah apa aku makan nya heh di asmunisasi budak geus umur 8 bulan mimiti huntu jadi mimiti jungjungan dek lelengkah jubleg. Ayo lelengkah halu. Buru-buru eta budak di imunisasi. Bener ya namanya. Ya eta bisi eta budak lumpuh. Imunisasi polio. Tuh. Atuh, budak keneh eta budak teh kudu di imunisasi BCG. Nyata, negah ayana TBC. Negah ayana
Kuhek. Kuhek da ieu. Nyegah aya na eta loba ucing. Seperti ucing. Nya. Hepatitis B. Jam 17 Agustus ya nih. Oh. Ini ampun. Nyegah aya na buruk. Ayo ampun Gusti, ngagu. Rumah gua wae Kang. Heh. Rumah gua wae atuh ka mana teh? Ini kada yakin teh aya tuh. Sangkan teu karasa ieu digawe. Heh. Galah gairah ieu digawe. Urang digawe mun geulegu atuh. Urang jua gedul. Ulah nasi goreng murah, nak kubu orang ke, nak ada gitu, orang menyium pun janji weh gitu. Ayolah ingat ingat kena dongeng, ayah dongeng, ayah dongeng tu cina orang Amerika, orang Soviet, yang orang Indonesia. Pa ujung-ujung sekurang Amerika dewek cina bisa nancepkeun bandera di tengah-tengah bulan calengkung sekurang Soviet kuring nemakun bedil jarak 100 kilometer bisa kena sasaran orang Indonesia naon cina kermales. Ingat kecana orang Indonesia. Ayah leh mung, tapi itu biasanya orang Indonesia. Nenek, urcek orang Indonesia, kuring oge di Indonesia, boga jelema anu wajuru tidak bujur. Allah, teleh. Sok cenanya takun, dor pada nganya takun. Orang Amerika ceb dan cebkun bandera tengah-tengah bulan. Sok ukur diukur, cina. Ayat teh itu pas. Allah. Itu pas yang lain 1 kilometer jaraknya. Nah, cina gening iyo 1 kilometer cina anggang lagi. Atau jamak we, cina sekurang Amerika teh. Bulan anu sakieu gede lah, cina jamak we 1 kilometer mah. Gitu. Isok mana cina orang Soviet lain nemak ya cina kuna. Itu teh ngan jaraknya teh 1 meter deui cina kana sasaran teh. Allah. Nah, cina teu kuna gening eta. Atau jamak we 1 meter mah cina. Maneh mah pan 1 kilometer jarak beuri 1 meter wajar we cenah 100 kilo teh atuh pada mung elehnya pada mung eleh aya cik urang Indonesia teh kuring oge cenah rek nyatakeun aya anu wajuru tidak bujur pada nyaksian cenah tah urang Amerika urang Soviet aya burusut teh biasa cenah ngajurura teh lain tidak bujur eta cenah geningan sia salah wajar rek tidak bujur we atuh jamake cenah 1 cm mah. Saya senti. Eh, ampun, gusi. Pakat kumung ele. Oh, pakat kumung ele. Lain ayah duit, oi. Urang Amerika, anger kene Amerika nama. Urang Prancis, eno Prancis. Kena cina carita anak orang Soviet, orang Cina, orang turun dia handlem siem. Ini mah gentik orang Perancis, orang Amerika, orang Arab, jeng orang Indonesia. Tapi nah, taman numpak kereta api, kur dijerok kereta api, disuguhan ku pramugari teh. Song cina ka orang Perancis disuguhan anggur, pas cina dileut, lain dipangpeng. Kena cina anggur teh ka orang Perancis, alungkun keluar kena hut keluar kereta api, jeng piringna. Di negara saya oge cenah loba anggur mah sekurang Prancis. Aingan aneh meureunnya da loba ditu mah anggur. Atuh teh ka urang Arab disuguhan korma alungkeun ku urang Arab teh. Di negara aing geus cenah loba korma mah kitu. Aya Amerika disuguhan hamburger. Disuguhan hamburger? Nya enak pan. Enak pan geus juga. Apa cenah leueut? Alungkeun ku urang Amerika teh. Wah, di Amerika geus cenah liap hamburger mah. Mun Indonesia suguhan naon tah, Kang? Ai urang Indonesia cenah bingung makanin aing geus segala beuki.
Kakeong-keong racun. Kabakicot-bakicot dihakan. Pangapunten, Mang. Loh, saos? Saha? Pangapunten. Ye. Orang di manis. Aya taroskeun. Sae. Ha? Heh. Nyong. Mau krik. Lora euy. Kasep kitu. Saha, Jang? Pangapunten aya taroskeun dupi karaton nagara Maespati teu leres ieu. Simuhun. Urang kampung jigana. Simuhun ieu teh nu kieu karaton teh. Dugi ka agreng kieu. Biayana ge meureun 30 ringgit mah. Sep 30 ringgit mah ngabangun ieu bangunan teh. Lain 30 ringgit teh sabaraha? 40.500. Hebatnya ngabangun mun sagede gede-gede kitu. Saha den teh? Kaula teh ngaran teh pun sumantri, Mang. Leh, pun sumantri. Sumantri leres. Ye. Di mana dia, Den? Kaula teh di pasantren Jati Sampurna. Di pesantren Jati Sampurna. Tapi no kakasih teh somantri. Somantri Mang. Tapi Mang saha? Biasanya abdi meganek hingga jadi lebih bersih. Susaha teh ya. Ayo Mang ngelukatlah sama Datuk Maringi. Tak iya ngenakan panjang irung teh Siti Nurpai. Siti Nurbaya. Abdi kulan Siti Nurbaya. Siti Nurbaya ditinggal saham su 3 bulan setengah. Oek. Ngus ga nisya. Oh, Mante. Abdi su. Naon bebete Datuk Maringi? Ganes. Saha? Mike Giver. Iya bintang RCTI. Iya, edu. Mereka mana sih? Anu mawi kaula teh bade dedeuhus ka Gusti Prabu Arjuna Sastrabahu. Ngudu repot, ayeuna teh di karaton teh geus gempungan sareng para narpati di antawisna bae Narpati Soda, teu jeung susuna. Narpati Soda, Narpati Klinggapati, eta Candra Maketu, Surya Maketu, eta Luwala Kutu. Rupi-rupi geus. Kagiatan naon? Ai Raja Kuring teh Gusti Arjuna Sasrabahu teh kagungan pacar. Ininya pacar. Anu sok dipelakeun teh sok meureumat ngabeureuman kuku. Itu. Ya, urang kampung mah. Ai Cik Ngang panutan ka Bogoh. Ka Bogoh. Ya, Gusti Prabu teh kagungan bebene. Nyaeta urang nagara Magada kakasihna teh Dewi Citrawati ka ayeuna teh di nagara Magada teh nuju ka sareng raja-raja anu rek ngalamar. Ngan sadayana oge teh aya nu ditarima ku eta Citragada teh. Rakana putri Citrawati margi kahiji da parantos. Ieu hadean sareng Raja Kuring kaduana. Ya ku we awewe kudu boga salaki dina polas. Da kitu ite numawi bingung kumaha carana anu nyerang ka nagara Magada nyaeta nagara kabogohna Dunungan Kuring. Oh, jadi Gusti Prabu Arjuna Sastrabahu teh nuju gempungan. Nuju gempungan di Lebet. Ngeunaan anu disawalakeun mah ngeunaan pigarwaeunana di nagara Magada nyaeta anu kakasih Dewi eta teh naon teh ulah Citrawati, tak eta Dewi Citrawati, rayinya Prabu Citragada. Sasat enate nuju dilamar ku raja-raja, malahan kutu ditampi nak tapang lamar, jadi ngeberontak enate raja-raja teh di nagara Magada. Oh eta anu disawalakeun ku Gusti Prabu Arjuna Sastrabahu, sumuhun. Nada kau lagi sangem atau pikeun nyingkahkeun raja-raja ti eta nagara Magada? Ulah wakana mau kenjasa lah na. Sebab kieu. Eta oge ku Gusti Prabu oge sanes ceuk ka emut.
dasang lemun Gusti Prabu ge namu. Ia anu ditinggal teh akibatna mamalana. Mamalana teh pan ieu teh tangtos baka nyanyanah ka nagara sareng ka bangsa. Oh atuh eta mah wajar namina ge perang. Ieu maksud aden teh kumaha? Maksud aden teh kumaha ieu? Kaula teh seja ngabdikeun diri mang. Kaula dina waktos aina seja sebaraga ka nagara nyata ka Gusti Prabu Arjuna Sasrabaku. Supados dijajape ku salira. Seueur petugas di ditu tangku abdi ajrih abdi mah. Si ieu mah lamun dibare amplop den. Ya dipasian amplop-amplop teu nanaon. Hay amplop mah teu butuh mang. Mu isina nu butuh jeung. Mangga den aya kedah dijajapkeun ku mangga. Mangga atuh mang. Urang tenun di kanalem sieun gesan sampeureun cag urang tuna di kanyuang siang gesan alaeun paragi nyokot ningalkeun gancangna carita ieu Bambang Sumantri ditampi ngadamelna di ieu nagara Mas Pati ku Arjuna Sasrabahu kalayan aya persetujuan ti para narapati. Nanging satu acana di istrenan ieu Bambang Sumantri nyaeta bade ningkahkeun raja-raja nu aya di nagara Magadha. Sasat ancaman raja-raja anu aya di nagara Magadha nyaeta Putri Citrawati rayina Prabu Citragada. Atuh ku kituna budak katawuran para narpati sadayana ngajug-jug ka nagara Magadha. Kairing kuala dia balad tamtama kalayan ieu Bambang Sumantri oge dipasian inventaris nyeta kuda oge alat-alat perang lalut ngengkei ngabaralut kumat-kumat nyatang pinang kuala dia balad tamtama semata sika penang tamsir gada beri tanah sapanang limpung anu di sesepuanku para narpati narpati soda narpati Surya Maketu Chandra Maketu Kalinggapati sareng Sajabina lumampah atuh kaayaan Prabu Citragada bingah sakalangkung kusumpingna aletan walak dia balad tamtama ti nagara Maespati tuna lampah eta kacarios ti raja-raja anu aya di pamingir nagara Magadha nyaeta Prabu Jongiru Paksa ti nagara Jonggerbang oge rayina Dewi Jongwati dekantun para raja sadaya Prabu Widarba miwah raja-raja nusanesna anu salami ieu sasat serayat anu katalang sarak wayana panyiksa tiwala dia balad tamtama sanak raja-raja anu bade ngalaman sapemedalipun para raja sadaya para raja sadaya kula para jawara kula ayo kumpul hayo Oh,
mata kenara bendera tungkang semia jajar kenara tungkang jajar piara Raja-raja sadaya dina waktos eta sami merbayasa yantawisna Prabu jongirupak satu nagara jonggerbang Prabu Widarba udak setegah bimakena unirakangan dika para sadarik sadaya kaula ngahaturkan rebunuh laksa ketika bingahanku ayana urang sadayana sami ngahiji margi urang sami-sami sanasib pada ditolak panglamarku si Citra Gada lanjutna si Citrawati Citrawati dah ka Citrawati atuh dan nyak itu kau lagi nepi ka cudog-dog tinggal iga teh sasat katari kataji ka pati-pati ka pentang asmara gamah ku eta Citrawati hari-hari datang kadi nepi ka ditolak sapajrogan ancurkeun teh sumayar ancurkeun teh si bangsat si Citra Gada sasat tidak wanen tetulus akhirnya sasat urang ngeberontak rakyatna urang tenggelan sabab urang beakin bekal atau harta kekayaan urang kering hayangnya kuhayu urang sadayana kulantaran sami sanasib manga urang sasarangan baik urang ansurkin i negara dina asih timul ijib dina cinta timul ngewa wayana kieu kajadianna taku kituna mangga urang sami-sami nyiapkeun sajumlah walak jabatan tama si kepedang tam sir gara beri cara sapana ribu eta urang ancurkeun nagara Magadha nanging nya kieu kaula teh ieu teh nampi wartos ti juru talungtik maha cenah maha cenah aya ta juru talungtik teh nguningakeun cenah ayeuna teh urang nagara Magadha eta si Citra Gada teh aya bantuan ti nagara Maespati walad dia balad tamtama ti Maespati nepi ka ngaleutkeun ka ngabaneut umat-umat nya tangpinang anu dipimpin ku para Narpati Narpati ayeuna teh eta geus ngahijikeun diri jeung urang nagara Magadha nya eta pikeun ngayakeun serangan ka urang sareng samarukna urang rek sieun meureun aya numutkeun bae jama cenah eta Citrawati teh geus boga kabogoh nya eta Arjuna Sastra Bahu kuaya jadi ieu bantuanana ti nagara Maespati teh kuayana si Arjuna Sastra Bahu sasat anu jadi bebene pamimpin sate beureuh anu geus jadi maneh ku eta Dewi Citrawati kituna ulah kapalang urang ancurkeun urang nagara Magadha ancurkeun urang nagara Maespati urang sareng Tandira tangga demam datang dira tangga demam ewa pagulingan raga genera kamsam ya prapa salah sawios patugas lalu malu anu kasuhun ninggalih leuwih pabeh punten anu tedak kaula anu aya naon maneh ngeningakeun itu pasukan ti nagara Magadha parantos rekep kaya geget sacekle tumak panah gada sareng sajabina aya oge satria anu acung-acungan peureup diacung-acung
dina kuda budak ngora oke para narpati. Nu balik cumuhun kulan Gusti. Ayo siap keluar ibal. Wah iya oi. Raja-raja nepi karege ge pasukan ke pihak musuh dia. Tapi reug-reug euy. Para narpati oge ieu budak ngora somantri dia. Nepi ka toh-tohan teh hayang pangharupna. Teuing teuing hayang kapuji. Naha nya itu jeung kamampuhanana? Ayeuna mah urang Bandungan we. Heh, di Bandung geus mah macet nya mah. Lah, lain bregug. Urang Bandungan. Para narpati jeung anu kasebut Bambang Sumantri sabab manehna nepi ka ongeng-ongengan mikeun kasanggupan nyingkahkeun raja-raja. Oh, tuning euy, tuh. Hoi. Sada. Para raja. Sabab kaula anu bakal jadi cikal bugang pikeun melahan nagara Magadha. Oke, pikeun mertahankeun Dewi Citrawati. Saha. Saya kaula ngaran Sumantri. Sumantri. Ora kapindeg gawe. Urang mana jeung? Entong make jeung urang nanyakeun urang-urang mana geus bahayana urang perang giri ka mana perang teh ka mana? Giri ka mana perang Sabda Sering Gunung. Toya ka mana perang Sabda Sering Segera. Lempada-lempada jiloka permana anak menak tunggal anak menak kurang pernyakal sabuk bilang tatu anu tu ampar tiga aji mulai ditinggal ya maju ya. Panuju sia. Didupak wae. Oh. Kadieu sia gelo. Kadieu wae sering wani wae. Oh. Manehna teh kudang euy. Marukana dewek urang tina hana pentang kacaun teu cicing. Oh, urang rek cengkat ku dewek didupak. Oh, menu dadalik degan neng nong neng. Raden dari Sumatera. Iya. Op. Iya. Rasakan. Ya, iya. Sobat hurang. Waduh, Den.
Aden Sumantri. Kula. Hebat Aden. Dikumaha teteh? Dikepret ku kaula. Waduh, bodek kepret abdi gitu cah. Bahasa ngepret pisin. Moga ning hari teteh si Kemen keur nolol. Aya bejana peureup aing rusak bareta. Heuh, ku beling. Aduh, dikumaha teteh Den? Ulah nyebat Aden ka kaula, kaula mah urang kampung. Ah, nada basa mah teu meuli. Na aya abdi ka Aden ku dinyebut sio. Hayang disebut obat nyamuk mun geus lain. Ganeng ah. Ya, mana gitu? Ampun. Ampun, Sementri. Ampun. Urak kapinu gawe. Balik aja. Tobat. Barang katinggali raja nga bebenggan. Kalayan lompat di pakalangan. Lajeng ye raja-raja nyerobot. Mewah sedanten ulat dia balat tam-tama. Serah kena harian. Ayo serbo. Atuh kayaan. Di medan dan nalaga ye para narpati. Narpati soda surya make tu candra make tu kelinggapan. Pada menang lawan seret sumeredan banting pinanti ragot kaayaan anu perang anu dijojor ku raja-raja pihak musuhnya eta Bambang Sumantri dugi ka dikepung wakul buaya mangap boh ku raja-raja boh ku lagi balantam tama denawa itu kaayaan anu dugi ka kaayaan ngebulna di pangperangan cincara recing karot siap anu tararatu anu kakeunaan ku pakarang anu kakadek anu katinsak nu kasepak kuda nu kajejeg kuda sareng gajah lajeng ieu Bambang Sumantri emut dateng purwa daksina purwa marawiwita daksina wekasan emut kana ieu pusaka anu kasebat Cakra Baswara nyaeta pamasihanana Batara Indra di satengahing marga ayeuna digunakeun para raja hutang pati dak para pati hutang wirang dak bayar wirang rasakin ieu pusaka Cakra Baswara disebut aneh tapi nyata teh. Lamun bisa dewek mejar meneng. Naon sia teh mejar meneng? Ha kaget. Lain mejar meneng, mejer meneng mun sia mah. Naon? Tingali itu aya panah hirup. Nya udah dilepaskeun. Lain ieu mah. Jiga kincir.
berat kaitu berat kadil balik doi kanu bogana dilepaskan doi berat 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 tinggali kolor kuring oge pegat. Oh, ini lu meni ulut tuut. Nah, sering cari sunatan ya teh meni manyun ah kalau siap. Ya anu hebat ya panah diantawis nabai raja-raja seger anu cing jarurali tina gajah tina kuda kupangamukna ia cakra baswara kagungan Bambang Semandi katingali kupara narpati kasaktianana ia Bambang Semandi dina waktos anusya kenap parantos jadi sabiwir hiji Bambang Somantri ngacungkeun jempol sadayana muji ka ieu anu ngaran Bambang Somantri terapasan dan sampun itu kayaan di pangperangan ieu Bambang Somantri lir banteng bayangan hingga sadayana wala dia bala tamtama oge raja-raja pada tararatu ayo oge anu bubar kata urang kapur tipa kalangan tekiat nantangan kasaktianana atuh sareng sena buddha kata urang para raja miwa wala dia bala tamtama oge ayanu kakantun bangke-bangke napa balata ieu Bambang Semantri dilingkung ku para narpati diantawisna narpati Soda Surya maketu Candra maketu Klinggapati oge raja anu kasebat Citra Gada rakana Dewi Citrawati Raja Magadha dina waktos eta Semantri sasat diri pamujian hehe Semantri dengan dua amar wata suta singgah amat wata suta pindah kangiri rogya tenerake ingkang kandal singgah amar wata suta pindah kangiri Jin Sumantri tapi no damah kaulanun hebat bener Sumantri hebat anjin Sumantri wah kaula Raja Magadha Citra Gada nganuhun kintisan kena jasa sampean Bambang Sumantri sawang sunak dari tema parantus jadi kewajiban hebat anjin lamun jadi patih negara mais patih di Sumantri kaulah satu juga mengkitu carana cepot huh? Hebat I Sumantri teh. Siapa dulu dong bapaknya ya anda wala hebat siapa dulu dong ibunya aduh disangka tinggi nuhun aden temu wajir hadek lah hadek hare lah hare hebat lah hebat tangtus aden bakal diistrenan jadi pati mung emute upami aden partos jadi pati cing emut ka mang dina waktosna cing emut kana wiwitan sabah mang teh garing pangnyeborkeun ku aden aduh den kuningnya mang geduh entong naon mang kuning entong abdi hideung sawios teh kideung dek bodas loge Lain lumayan oi pangartina uyuh dola gusti dugi kaki tu waduh hebat anjeun Sumantri eta teh panah naon anu bieu teh tepi ka sasabaran kitu upami dipercanten ieu teh anu kasebat panah cakra baswara cakra baswara tino
rupina nu ti abdi teh tetenya. Ari geus akuanan teh selingna. Ha nu kuring teh nu leungit teh panu kitu. Panu ku akak fungsi diinjem ning baheula. Teh senjata cakra bensin mah blegug. Paneker. Hayu Sumandri. Yakin anjin jigana bakal diistrenan anjin bakal jadi patih nagara Maespati. Tapi nada mah pangrasa mungkin alasan dia hapun tenle. Nah. Panuhun dugikeun ka Gusti Arjuna Sastrabahu. Kayak gitu. Dinarasan dia kaula patos-patos ngadunungan oge ka Raja Maespati nyata ka anu kasebat Gusti Arjuna Sastrabahu. Kayak gitu. Kaula teh koyong kana saluhureun kaula we pangartina. Kayak maksudnya di mana? Maksud di rumah jadi je. Dupi maksudna. Maksud kau lah teh kurang jeung teu leuwih yakin iya. Jika na Dewi Citrawati teh bakal jadi jodoh kau lah pot. Gusti. Hake tenera. Amin dangat. Hakim tenera. Tak kiri-kiri rakyat tenera. Ya amin dangat. Ingkang ngalaga. Sadayana para narpati ngaulang ngaraga menengolok ngemang kadu kaget barang nampi kasauran ieu Bambang Sumandri. Nah begitu Sumandri. Nya cek dek oge monyong jelema mah. Sadetik oge bisa robah. Naon teh kasang tukang maksud jeung tujuan Sumantri nepi ka kieu. Anu penting bejakeun eh kumaneh dawala. Jadi cindakna mah kaula pati-pati ngadunungan oge hayang kana saluhureun kaula pangartina. Beda budak ngoramu. Abung cekolot baheula cenah anak muda zaman sekarang mah begini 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 begitu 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 sendiri deh. Kitu we saurkeun ka Gusti Arjuna Sastrabahu. Lamun kitu carana kolot ini teh waktu ieu. Bot hayang tinggalkeun bot. Sae ah ditinggalkeun eh bisi ka babawa bisi panjadi titah ti urang. Uguh we deuleu. Bahaya terlibat mah. Kumaha lamun katembuan butuh cariuh. Para narpati sadaya budak kataulan gancangna ieu carios anu aya di Maespati nyaeta Prabu Arjuna Sastrabahu. Nampi laporan tinarapati soda yang Sumantri teh itu kalapuan nanan. Kukituna watekuantos Arjuna Sastrabahu duduwong samanea mangnusa titising wisnu. Henteu gampang kapangaruhkan ku laporan anu sarupi kitu bade nganyatakeun heula. Atuh lumampah ieu Arjuna Sastrabahu kana kareta ti Maespati ngajugjug Magadan. Hayring para narpati oge wala debalan tempat. Lacarios ieu Bambang Sumantri nuju lajag lejeg ditilas perangna dina waktu eta guluyurna Arjuna Sastrabahu kairingku waladya balad mayunan seungit kastori angin-anginan watak wantos Raja Pinekas disarangan kuibawa komara
Ieu Bambang Sumantri sasat ningali cahayana Arjuna sasat.